Sineron. Mana? Iya. Lain artis sineron batur mah aya soten, artis sinetron itu. Ye, batur artis sineron. Sinetron. Sineron. Sinetron. Sineron. Sineron. Ah, sinetron. Teuing teh. Emang mana artis sinetron di nu film naon sih? Anu di gelombang RT nu ing teh aneh. Cenah ieu RT Nemin. RCTI. Ta eta nya RCTI neng. Oh, anu di sinetron naon sih mana? Oh, anu barudak ayeuna teh neng. Oh, sinetron naon budak Anu ayeuna? di geng motor teh ya. Oh, eta. Heuh, anu si Al anak lalangit teh neng. Anak langit teh hidang lain anak lalangit, cenah ieu anak para. Heueuh, apan mang anu jadi si Al teh neng. Oh, mana? Nya heuh kahiji ka kaciri mang maneng. Naon cirina? Oh, apan si Al mah beungeutna kuat hejo carulang neng ih. Ya si Al mah kasep. Heuh, mang ieu si Al. Jadi mana mah henteu pantes atuh jadi si Al mah. Kok mang teu pantes? Henteu pantes si Al mah kasep teuing. Kajian atuh adina si Al teh si Kei atuh si Kei. Buset. Komo sih kayak peranakan Turki kasep pisan. Oh, sarua wae apan mang ge peranakan neng mang ge blasteran mang ge. Oh, mana ge? Nya heuh sarua mang ge blasteran. Halo, blasteran Indonesia jeung Amerika. Lain. Oh, jeung Arab Saudi. Lain. Mana blasteran mana? Embe jeung domba. Pantes goreng patut kos kitu. Henteu pantes sih kai mah komo bule. Kajian atuh hiji deui teh si Andra, si Andra. Si Andra. Heeh. Ini si Andra mah ganteng. Oh, si Andra ganteng. Heeh. Ari mang si A lain. Lain. Si Kei lain. Lain. Si Andra lain. Lain. Ari kitu mang pantesna jadi saha sih kitu neng? Mana mah pantesna jadi si Idoy. Ada buset. Si Idoy. Oh, si Idoy. Heuh, anu tulali teh ya. Heeh, mana si Idoy? Apa urang anu jadi si Entut? Buset. Saha? Si Entut. Neng hayang jadi si Entut. Oh, oh. Si Entut mah geulis atuh neng. Oh, geulis. Nya heuh neng mah teu pantes. Urang teu pantes jadi si Entut. Teu pantes jadi si Entut neng mah. Urang mah pantes urang jadi Ceyoyo. Komo Ceyoyo mah anu ieu teh TKW teh ya. Heeh. Komo eta mah geus solke geulis neng geulis neng. Ceyoyo ge geulis keneh. Nya heuh neng mah teu pantes. Kajian atuh urang jadi Centin. Teu pantes. Oh ya urang pantesna jadi saha sih? Neng mah pantesna teh jadi masuha we. Da beuki ngomong eta biwirna kuat nyerwidil nyerwidil da. Mentakan sorana kuat serak kayak kitu beuki ngomong da kuat nyerwidil nyerwidil dah. Nya urang tadi na memeh ka dieu diloloh heula. Oh, dilolohna make anu ieu teh make daun saga. Eh, jore gareunyi ah. Heuh, anu paragi ngaluskeun sora mah daun saga. Embung urang teh beuki gareunyi. Sugan make susu teh susu. Komo susu mah seueul hanyir. Ah kitu neng dilolohna make naon sih? Make orai kadut. Abuse ke orai kadut. Udah. Neng deui itu udah meni nemen pisan ka mang teh ngahinana. Oh, nya lain nemen pisan deh mah kenyataan mana mah goreng. Oh, sanajan mang goreng neng. Ye. Naon? Indung bapak mang teh neng hayang boga anak hideung kieu teh kuat muja kuat beak kotakan-kotakan ih. Saha? Indung bapak mang. Heuh teh indung bapak mana? Hayang boga anak hideung kitu mana beak kotakan-kotakan. Heueuh. Kotakan sawah baru tanya anu tereh di tanduran ku baturnya. Ye, kotakan mah urang mah sabari jeung sakotak eta di tanduran ku batur khusus beurang peuting ceblokan bapak mang dikeureuyeung we neng. Oh, tara ditandurkeun ka batur. Oh nyatara. Kebon meureun anu dikaplingan teh saimaheun saimaheun. Komo dikapling-kaplingkeun kitu mah nyaah pisan neng. Henteu keneh we. Oh nya henteu. Eta ditandurkeun ka batur tara. Tara. Dikaplingkeun henteu. Henteu. Emang kotakanana kotakan naon? Kotakan mencos. Poho nengnya sok ditunjukkan sok hihiledeun nya nengnya. Kon dek ge manehna mah hihiledeun parangsana henteu angker cenah. Ah buset eta angker neng. Angker ye. Oh eta teh angker meureun nya nengnya. Oh, oh. Kebon kosong bawa bala eueuh nu ngababad nya nengnya. Euy dang setan mah. Euy dang we indung bapak maneh mah. Oh kunaon sih kitu neng? Nya eta yang boga anak hidung kitu mah jak maneh kuat beak ka kotakan-kotakan. Heeh. Urangnya sapertina urang. Heeh. Urang teh keur keureuneuh. Heeh. Pan ayeuna mah jamana di USG we nya. Oh nya heuh supaya kanyahoan awewe lalakina teh neng. Heeh. Heeh. Tah urang mah barang di USG teh anak urang teh bahanna okos beungeut maneh. Heeh. Kajen teuing urang mah geus nangtot ge didedatkeun deui ku urang. Ada buset. Embung urang mah boga. Beuleuh eta engke lamun saumpamana geus nongtot arek didedetkeun deui. Arek didedetkeun deui. Oh, da embung boga anak kos maneh goreng. Oh, kayana uing maneh di jero beuteung keneh ge badag. Badag kumaha? Oh, nya saumpamana teh emang geus nongtot arek didedetkeun deui. Oh, oh. Nya kayana engke ku mang disuaekeun neng disuaekeun. Dijembreng sisi pada sisina disuaekeun neng. Teuing dang dagaang meuni susuai. Nya heueuh. Meni nemen banget pamajikan emang kan teu hanjakaleun boga salaki ka emang. Saha? Kok pamajikan emang? Teu nyahoeun we tadi mah puguh ka urang keur beurang curhat wae. Oh, pamajikan emang curhat? Oh, oh. Oh, curhat ngaluskeun emang meureunnan. Sagala ngaluskeun mah jarmana teh cenah kieu ka urang ngomongna. Heueuh, urang teh ari rek minta diserahkeun karunya ka budak da geus loba anak. Oh nya heuh geus 5 neng. Oh, oh, ari taun cenah urang teh garila neuleuh beungeut salaki teh. Oh nya kumaha sanajan garila ge nya katurunan ho. Oh, aku urang ge dikitukeun. Oh, terus kumaha? Terus manehna teh ngomong deui mikir heula meureun da ngahulang sakedeung. Terus manehna teh ngomong ka urang, heueuh nyaakeun da cenah bari jeung goreng-goreng ge arek dikeureuyeih we hitung-hitung jariah cenah. Buset, heuh da beungeut aing teh musola encan jadi meureun maneh di jariahan. Nya cek pamajikan maneh ngomongna ge kos kitu. Terus teh ngaluskeun sia ka maneh. Heueuh, cuma cenah ngaluskeun. Majar maneh teh aya nama cenah emang na ge ai jeung si Ibro barang boga barang boga salaki si Ibro lamun balik nabeuh aya nama tara lamun ngaliwatan astana ge tara sieun jurig cenah ge. Oh, oh, kumaha cenah? Kamari ge balik nabeuh cenah di pasir. Heeh, kumaha? Ngaliwatan astana Jarakah cenah. Ta eta heuh. Apan dipegat jurig cenah. Heuh, terus? Urang teh sieun ieu, da kalah jurig sih sieunan banget si Ibro cenah. Abuset. Euleuh, gorengan aing meureun jeung jurig ge meureunnan. Heeh, meureun. Ah buset, imah topeng nemen banget imah ngana. Oh nyalain nemen banget emang kenyataan mana mah goreng ye. Itu tempat umum neng. Oh nya urang ge nyaho ieu mah tempat umum. Oh nya mang dihina-hina teh mah kok aya ambekanana neng. Oh mana meureun ambekan? Oh nya heueuh. Ulah sok ambekan da laki mah. Heueuh henteu ambekan meureun moda. Nu kos batur teh. Kadang emang urang aya nginum heula ih. Aya nginum. Heueuh tuh ge maneh mah tuh ge arek na beudi dieu hayu peuting milu jeung debus tuh ge. Oh urang anu diragaji mesin teh. Heueuh. Eta naon tadi neng? Oh, eta mana ngomong naon? Oh nya neng deui mun ngahinanan men pisan ka emang. Heeh, naon sih? Ieu emang geus sarua boga keketek neng. Oh maneh? Ah, sia hujan ge lamun dipelet hujan ge kakelepakan atuh. Ai kitu hayam nang meuncit. Parang sana meureun emang teu loba pangabisa nah. Bisa naon emang? Ieu kos kieu ge neng, emang teh anak buahna Abah Dalang Ujang emang teh neng. Saha? Emang. Maneh? Heueuh. Oh, urang ai ka pangarti Abah Dalang Ujang mah urang percaya ka pangarti manehna mah. Ai ka maneh mah leuh boga beungeut ge kos kitu. Buset geus diturunkeun kabeh neng geus ditumplekeun kabeh pangarti Abah Dalang Ujang ho. Emang pangartina naon wae si anu dibikin? Oh, emang mah nyanyi bisa. Oh, nyanyi bisa. Ngadalang bisa. Ngadalang bisa. Heueuh, nyandiwara bisa emang mah. Saha? Emang. Mana bisa nyandiwara? Oh nya heueuh. Coba ai bener bisa teh urang hayang ngadenge. Oh, neng hayang nyaho emang nyandiwara? Heeh. Oh bener? Heeh. Oh. Dengekeun ieu emang arek nyandiwara ieu. Meunang ti Abah Dalang Ujang ieu teh. Coba Sunda we Sunda. Heueuh Sunda we Sunda urang mah. Dengekeun ku emang ieu, dengekeun ku neng ieu. Melembung-melembung. Oh, kunaon sih neng? Itu namanya kembung-kembung. Apaan ari ieu mah neng sandiwara masuk diiring ku suara angin, suara bangkong. Dengekeun ku neng ieu. Oh, henteu neng. Dengekeun ku neng ieu. Setibanya surat ini di pangkuanmu. Waduh. Aku mohon kau tak merasa kecewa dan sendu di hati. Teriring di lubuk hati yang paling dalam. Aku goreskan tinta berwarna biru ke dalam sehelai kertas berwarna putih. Tiada lain dan tiada bukan untuk menyatakan cintaku padamu. Waduh. Kasihku. Kumaha mang? Kasihku. Dikasih. Kacugak paku. Buadag mah nu poek wae. Oh my darling. Kumaha? Oh my darling. Eta naon hartina? Anu modar teu eling-eling. Mana anu modar eling teh nyangkerem ka maneh. Rindumu adalah rinduku. Widih. Senyummu adalah senyumku. Dukamu adalah dukaku. Duka naon? Aduh ka tai kotok, duka tai hayam. Bau. Gugur bunga karena layu. Gugur iman karena nafsu. Gugur cinta karena cemburu. Naon deui? Guguruntulan embe. Euy dang saya teh menyandiwarana teh ka embe-embe. Lawon bodas baju kurung. Dipake ka sawah wae. Eta naon hartina? Honya tereh belok meureun Neng. Tuh sakitu teh emang karak nyandiwara eta Neng geuning geus kapelet ku emang geuninganan. Di mana? Eta geuning Neng nembalan wae. Nya nembalan wae na mah salahan. Oh salahan. Heeh. Oh salahan. Salah. Neng encan bogoh ka emang. Oh iya. Kajen dipelet na aku nyanyian atuh ah. Arek nyanyi. Emang mah nyanyi Sunda bisa. Mana bisa Sunda? Oh, dangdut bisa. Dangdut bisa. Pop bisa. Pop bisa. Rock bisa. Oh, rock ge bisa. Nah, emang mah boro-boro lagu rock, pan rock na emang nyaho Neng. Saha? Emang. Ah, meureun nyaho teh musikna musik rock. Jeroan rock. Nya laguna lagu rock. Jeroan rock. Jeroan rock mana? Jeroan rock anu eta. Mana kudu ditelakeun wae si Neng mah ih. Eta babari banget curugna teh. Neng hayang lagu Sunda. Sunda. Anu kieu teh Neng ye. Anu kumaha? Dengkeun ye. Ayo. Celak dibetok mati. Oh. Celak dibanir. Heeh. Dua kali ngecelak jadi orok. Oh, hidang saya mah nyanyina teh. Naon? Lain kitu ulah ceurik mah. Oh, kitu kumaha sih Neng? Batur mah aya saten cag di dieu, cag semet dieu kitu. Oh, ari emang mah hayang ngecelak. Ari nyanyi mah kudu aya contohkeunana atuh mah. Oh, eta si Neng teh kurang kumaha picontoeun. Naon contona? Neng kamari usum hujan hee sasamut jeung salaki Neng. Sasimbut. Heuh sasimbut sasarung jeung salaki Neng. Heeh. Boga anak hiji. Heeh. Ladang naon eta lamun lain ladang ngecelak. Bulan kita tuh nyanyina. Jangan pegang dulu, jangan cium dulu, karena baru saja udah ngajuru. Udah ngajuru. Emang naon? Ari kita lamun udah ngajuru, lamun dicium mantakan naon? Masih kene bau panglai, bau kene jaringao, bau kene koneng gede, bau kene lebu hawu. Hawu. Dapatkan kaset dan CD-nya, album Hudang Ngajuru. Diproduksi? Diproduksi ku Akar Kalapa. Akar Media. Oh, Akar Media. Akar Media. Tadi ge eueuh akar kalapa. Eueuh akar kalapa rangginang oge kajeun. Rangginang ge geus seep di kamari. Dodol atuh dodol. Dodol komon teu nyieun. Tu op. Opak seep. Oh, iya dodol eueuh opak eueuh ki baong teu nyieun kue gitu. Geus seep di kamari. Eh bohong neng neng ulah neng bohong ki baong ulah. Ngerakeun ari Ngerakeun si neng mah ulah ki baong ulah. Ah, kan marat tong didenge. Kan marat ulah. Ulah ih. Ulah ih marat ulah. Ulah naon? Ulah henteu bawa ka panggung. Bohong bohong eta mah bohong. Heureui. Heeh eta salahan kene wae neng. Salah. Oh neng kudu nyanyi naon si emang supaya neng bogoh ka emang. Nya eta mah rek nyanyi naon, tapi emang urang anu resep mah anu si Sule duel teh jeung si Eru. Buset si Sule duel. Heeh anu duaan teh. Anu duel anu silih paehan teh. Ih lain anu nyanyina babarengan, anu nyanyina komplikasi teh ya. Euleuh komplikasi cenah kencing manis darah tinggi meureunnan. Anu duaan teh anu Inggris ujang Indonesia. Buset kolaborasi atawa kombinasi neng. Oh gitu. Heeh neng resep ka si Sule duet jeung si Eru. Heeh. Anu bareto di OPJ teh ya. Heeh bareto di OPJ. Apan ayeuna mah di net. Heeh ka net ayeuna. Heeh si Sule ayeuna mah di net. Oh di net TV. Bareng jeung emang di net. Oh bareng jeung maneh? Nya heuh. Oh di net TV. Di net. Oh si Sule mah di net di Jakarta. Heeh. Oh mana ge di Jakarta bareng. Seru emang ge di net. Oh net TV. Di net. Net mana? Net lapang puli beung mah ngagantung we neng. Eta neng resep si Sule duet jeung si Eru. Oh anu si Sule ngarayu teh. Eta mah atuh make bahasa Inggris. Oh nyaho make bahasa Inggris. Eta neng kitu apal bahasa Inggris. Nya apal urang ke bahasa Inggris ya urang ge ngarti. Ngarti bahasa Inggris. Oh, Ke neng saumpamana teh dirayu make bahasa Inggris. Oh nyaho maneh ngarayu urang nya. Oh nyaho. Oh ke urang malik heula ka belah dieu. Oh nyaho malik heula. Amun maneh arek ngarayu ke urang toelan heula. Oh, Da urang teu nyaho maneh keur ngarayu. Da urang arek malik heula ka belah dieu. Oh. Ke rayu ku maneh nya engke buatan. Buset tinganan. Rek iraha ngarayuna sih mending ngecebrek wae. Urang ngabejaan. Heuh sanajan ngabejaan ge sakali we atuh neng emang rek iraha ngarayu. Nah atuh nya. Engke mana lamun arek maju ngarayu urang bejaan nya. Nah, heueuh. Urang balik heula ka belah dieu nya. Dah awewe mah jual Oh mahal. nya urang kieu heula nya. Ah, kunaon kunaon. Maju encan. Buset encan ge maju mang karake kata karki tikir menarkeun samping. Encan maju. Encan maju. Tuh da meni lila manehna. Nya keun engke lamun neng kaheesan ke ku mang dihudangkeun pan. No. Jadi dengekeun ku neng ieu dirayuna make bahasa Inggris. Oh, urang ka dieu. Si Sule dua jeung si Eru teh nu kieu teh neng ieu. Encan ho. Dengekeun ieu. Oh my love. Oh my darling. Aku I miss you kasalira. A long long time. A long long time. Bahasa Inggris itu harus tepat sasaran. Karena 10.000 kamus bahasa Inggris. Oh, kumaha tah mang? A long long time. Tak eta meunang di Abah Dalang Ujang. A long long time. Lain kitu. Ini heueuh cuk Abah Dalang Ujang ke si Sule kitu. A long long time. Udah ngabah keur ngopi. Hah, nya keun deui Abah keur ngopi ge da emang menyanyi. Nya ulah kitu dah. Ah kitu salahan. Batur mah tungtung nang digayemkeun. Apaan mang ge tadi digayemkeun ho. Mana mah rada nyerengit ah. Heuh kumaha sih kitu? Long long time kitu. Oh, si tayem na ge henteu lalajo. Nya meureun sieun kaborangan emok. Ho eta salah keneh wae. Salah. Mang kudu nyanyi naon sih neng neng teu bogo keneh wae. Nya meureun nyanyina kos kitu. Urang sorana kos kieu sih rek nyanyi teh rek mamatahan teh besing salahan ah. Ah kitu neng bisa nyanyi. Nya bisa urang ge nyanyi mah. Kumaha coba? Moal moal kadugaeun urang sorana kos keur. Neng encan bogo keneh wae ka Mang. Encan. Kajeun di rayuna make anu dangding teh we neng dangding rahwana anu gandrung kadewe Sinta. Oh, anu kos abah teh nya. Nyaho ah. Oh, urang resep sia lamun abah dalang ngadangding rahwana teh. Oh, neng ngefans ka Abah Dalang Ujang. Oh, urang mah ngefans banget ka Abah Dalang Ujang mah. Lamun ngadangding rahwana gandrung kadewe Sinta. Heeh. Apan eta mah sok ku bari cerik eurih-euriheun teh aneh. Oh, emang naon ge abah resep bari cori. Oh, eta neng resep ka Abah Dalang Ujang? Urang mah resep banget lamun Abah Dalang geus ngadangding rahwana teh urang. Abah Dalang Ujang? Urang mah oh, urang anu gandrung kadewe Sinta teh ya. Neng resep ka Abah Dalang Ujang? Resep banget urang mah lamun abah keur Ai. Kumpul, kumpul. Naon neng? Atuh bebeja teh hidang. Kunaon? Rawas. Oh, nya boro-boro neng dalam mang oge reuas. Teu hidang si eta mah. Apan sokanan kitu rahwana mah sokanan kitu teh neng. Nya make ait ge atuh da ulah nu bedas teh. Ai. Iya. Kajeun teuing paeng ngabalebang ke ngajabugangan jiga babatang lamun can kauntun tipung ka tambang beas. Jeung nu geulis kawanti-wanti nu endana maliwar na puputon kembang kedaton pupujan ning kalbu engkang euli. Nangkuban asa handapeun nangkarak asa luhureun nyangigir asa gigireun. Mentak paeng ngabale bangke lamun teu ngajodoh ka piduri atau panganten di bale nyungcung eulis. Irungna kubung-kubungan tarangna gajah mentrangan halis lir kutumbirian bibir lir asam gumading gadona endog sapotong. Panangan pentang gondewa racut lir kadia pecut. Cangkengna genteng papanting bujurna eplok cendol tur dempok biola. Ramo sukuna ngahulu kuya, ramo sukuna ngahulu kuya eulis. Irungna kubung-kubungan. Aduh iyung, aduh iyung, aduh iyung, aduh iyung. Aduh alah iyung. Aduh. Aku kitu na, aku kitu na. Aki-aki eueuh huntuna. Euleuh geuning, euleuh geuning, abah dalang ujang anu bager anu sayang. Nah, ari euleuh geuning. Nu reuneuh digadil munding. Aduh abah dalang ujang. Sok ah bongan abah dalam ujang lagi henteu nyawer ka uing ah. Gunung ngaraneng wae ah. Ngerek morong ngarontok gaya dua gunung. Oh nya lain. Ha. Nya di ditu mah karak beukah ge kakarak sing tarongtot. Haji. Nanaonan cenah teu hidang. Ya, meni jual mahal awewe awewe. Lain jual mahal. Yeuh jadi awewe mah ulah jual mahal sagala ngomelan kan ka kuring. Oh nya bara-bara teh bang diomelan model mana mana jadi pudarana ge da wajar model kitu mah. Wajar naon? Naon salahna? Naon lantaranana? Ai kitu mana teh rumasa? Apa mana? Ya mang denge ku maneh mang. Piraku jelema eueuh salahna kudu dicarekan. Denge ku maneh ya di dieu teh emang tempat hiburan. Heuh emang keur tempat hiburan, keur nyundatan. Saha? Naon tah aing rek ngomong coba ge? Nya eta. Nya aing ge poho. Jang Sahrul. Heeh. Jang Sahrul disundatan di keureut Cibaong. Oh. Hah? Hajat, hajat. Heeh, urang ge nyaho. Erat. Heeh. Sundatan. Heuh. Baong keureut. Hah? Baong keureut mah. Heuh. Heeh, lamun geus joget, Heuh, emang. 3 kali muter. Heuh. Hayang diuk mah neangan kursi tuh di hareup di menengah jajar itu kursi mah. Kursi mana ngajajar batur di kotakan. Ah, itu aya di hareup. Joreng ngerakeun ah. Aya embung di ditu di dinya tuh. Oh, mau di kotak kake pajarkeun anu ku kacabut dalang ujang anu di kemana? Aya embung di dinya tuh geus ulah ge ngadiukan lahunan urang. Di mana? Tah, di dieu tah. Kok mana diuk di dinya? Mana diuk di dinya kunaon urang ka dinya deui? Ari kitu saha nu nitah? Eueuh. Bener ieu mah neng kudu di eta neng ieu mah ye. Wani bener. Wani hayu rek di mana bari nage? Mumpung di sawah tak gundukan aya di tukang. Enggeus kapalang belang boronto kapalang. Ayo sok. Eta jauh-jauh teuing atuh. Eta jauh-jauh teuing teu ka eta kamera atuh eta he. Jauh teuing di dieu di nu caang eta kamera honya eta menang mayar eta. Karunya eta kamera menang mayar eta. Menang mayar apa menang nganjuk itu kamera teh. Sok geus ngampar. Ditonjok. Ayo rek ditonjok make naon marukan kan urang sieun ku maneh. Henteu sieun. Teu. Tibang ditonjok ku peureub mah ditangkis ku urang. Basing benjut. Arek make kayu. Komo kayu mah torak. Arek make naon? Anjir, maknyus rasanya. Saha eta badalang Ujang? Mayar dalang anu tadi teh lain si eta budak buset. Eta budak mana beungeut na si eta. Hei. Iya atuh encan. Naon? Ayo bantuan urang dicarekanan ku manehna. Oh eta eta budak pariksaan heula eta mana beungeut na eta mana hareup na eta. Ya budak. Ya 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 ya, ditelek-telek beungeut teh beda lauk sapu-sapu. Ya ya ya, si eta ka mana ngahina sia majar mana teh si gepeng tibang budak goreng jalamana hideung ngomong wae kitu sorana ge leutik ongkos empet-empetan uyuhan hirup oge budak eta mah can anggeus dikaluarkeun wae cenah ge. Tuh cek si kitu. Ngomong naon sia ha? Ah, bener kumaha beungeut ieu mah ieu. Cicing, aya sora kaliong. Aya sora jangkrik. Ngahina sia. Nyaho kudu aya ambekanana dihina ulah ngajedog wae teu hidang. Ieu topeng saha coba topeng saha? Wow wow wow. Naon? Ieu topeng. Yo. Ye ye. Urang mah ngeselkeun maneh tadi ngahina ka budak eta. Urang selaku dulur maneh, lanceuk maneh urang kesel dihina-hina teuing mah kumaha barina ge. Ye bari jongkos kieu ge dulur urang ulah sok ka naman-naman teuing. Maneh wani ka dia sarua jeung wani ka urang. Barina ge ku naman-naman teuing ku aing dibolehan sia yo. Oh wani sia. Bener mah ngeselkeun ieu ka dulur ieu. Oh, mangerikeun urang dulurna. Arek pangmenangkeun kadinya. Oh, maneh tadi awas jalamana wani maneh ngahina. Aya nama jalamana aya cicing. Barina ge urang dulurna kesel urang ngahina nemen teuing cicing jang. Ayo wani mah. Ulah sok nemen-nemen teuing jadi jelema mah. Kos kieu ge dulur urang, ulah sok nemen. Tuh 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 tuh. Boleh dong. Oh. Ayo kesel aing. Rek wani mah. Ya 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 tutung nama aing nu modal ah haraya. Keheula keheula. Eta budak keheula. Hehehehehe. He rek ka mana hei? Hei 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 hei. Bawa heula tah budak bawa heula tah. Bukan nongtot sia teh budak tah. Kan deui mah badeg ieu. Penting ya aing amprok ye. Ya kolot urang ya bauja. Di mana? Mana? Eh itu. Geuning kadinya hungku ka dieu mah henteu. Aku. Ya anu goreng mah ulah nyekel duit besing paeh. Tadi mana nyekel duit ke mana balik di dia paeh. Besi goreng pan. Ah aja. Heh. Oh ayeuna mimitina sih. Oh nyaho atuh. Ah haraya ah. Keheula. Oh. Eta aing kok bosen saya salaman wae ah. Ayo, ayo. Oh, hayang i i. Peng. Hehehe. Hehehehe. Pokoknya sama budak teh. Peng. Eta kakarak di abah dalang ujang doang eta ayo ka ditu tah. Tah terus ayo ayo terus ka ditu. Nah. Woi. Sia ka mana? Het. Bobogohan. Eta kana bobogohan jeung termos eh. Mana nu sabenerna arek naon sih yeuh? Arek hiburan. Oh, arek hiburan. Heeh. Pada-pada di Kibaong. Heeh. Aya nu sokan hiburan mah. Beda we di Abah Baong. Oh, aya. Aki. Tadi ge beurang kararumpul. Heeh. Buat deh ka dieu. Eta penari gararak banget ka uing. Eta Abah Dalang. Komus. Abah Dalang Ujang aya. Aya eta. Uing tita ka ditu teu ku Abah Dalang Ujang. Teu sia mah. Oh henteu. Oh ka dieuna tuh ah. Cicing we dieu. Nah, jikene. Oh, di Badalang Ujang. Di Badalang. Aya rek hiburan mah. Sekarang di Badalang ieu mah. Oh. Ya. Isukan setor leuwih bara duit ya. Kak timbang 50.000 setor emok. Aya setor emok mah gede nya keun nambah-nambah ah. Nya nambah-nambah ge atuh menang-menang sa bangun atuh sia. Geus ah itu we Mang Iki aya Mang Gembul. Hah? Mang Gembul aya. Aya? Heeh. Cenah ka dia rek hiburan ye. Oke, nambah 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 sia setor emok isukan. Oh, ayo dagoan Gembul. di hareup nya. Huh. Sora, bakarak ge sapeuting komo aing nolon jeung jeung maroto ge teu terang. Mang, Mang Gembul. Oi. Ayo baru Mang. Oi. Karunya ieu sorana geus ambekanana ku opat geus renghap ranjug. Tibang kakarak dua peuting jeung ieu. Aing ge kamari jeung nu ngajuru teh serak, aing sangkilangan milungah heujeun. Nyalok asal nu ngajuru ngaheujeun, aing ngaheujeun didengekeun teh keprot we. Noh, geprot. Nyalok pamajikan aing ge, aing rek ngalahirkeun keprot we. Sakali pahadat ka anak tilu we biji. Nah, jelema mah aduh kebareureus nya. Saya mamang. Jangan saya sih. Saya mah. Deket burak matana. Saya mah, mang saya mah. Oh ya Sema. Ah buset, budak ceulina di jero dawegan. Aya saneng. Aya saya mah. Hah? Aya saya mah. Oh, heeh. Naon? Oh nya. Saya mah, mang saya mah. Oh ya Sema. Bejaan tadi aya Sema kitu. Teuing tadi ngomong naon? Cenah aya debus. Mari debus mah. Malawis aya oge. Si itu tadi. Semana jelema neng? Kebo. Oh kebo. Ya jelema. Jelema. Jelema hirup. Modar. Eh tuh konan rewel banget ti Bang boga. Waduh, alabatan. Waduh. Sa si semana? Alabatan Bagong reuneuh. Tuh semahna ge kebo cenah. Ibro. Di mana semana? Sing bedas, ngomongna sing bedas. Kalau geus beak. Ibro. Heuy. Nembalan wae sia ah. Ye. Bangsana kok bere kopi meureunnan. Ibro. Iya, Kang. Buset. Ye. Cing ah. Ibro. Cicing wae. Tadi dia ngagogoleran nah. Di mana neng? Hah? Dihareup. Oh semang gede-gede jol semang. Gede-gede jol semang. Semah pejol-pejol. Aing hees teh keur beunta tungtungan mah. Beureum wae. Di mana semana? Wah aing rojok we ka dieu lah sema teh lah. Dihareup. Tah eta sia mah eta si Ibro eta tukangan eta boleh tah. Eta sia mah ngajak sasalaman meureun eta sopan banget eta sia mah tuh kuat katakan kitikir kajeun teuing eta loba telag eta tah. Tah eta hareupeun eta. Tah si Ibro tah. Buset malah gagaro wae eta sia mah kuat katakan kitikir. Tah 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 ieu eta mah budak matana buraruk eta. Oh serap ku lampu suguhanan. Eta eta si Ibro hareupeun eta handapeun tah. Tah buset ieu mah budak matana rengat eta sia mah tuh sia mah ngaprokan eta. Malah tatanggahan. Eta hareupeun. Oh, i i, i buset. Aya weuh. Oh, semana ge balik meureun ah. Eta amang situ saya mah ngajanteng wae. Ari kitu aya. Aya. Aya beu nama hanyir. Aing turunan moa. Di mana sih? Itu di hareup. Hese banget Bang nyemak ge. Tah, ieu teh belah kenca tah tah tukang dewe eta eta si Ibro eta. Tah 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 sugan ayeuna mah kapanggih sugan ayeuna mah tah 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 tah. Malah ngagoroan tukang es bu eta di hareupeun. Ieu ieu mah budak ngalilakeun ieu mah eta karunya sia mah eta aduh buset. Tah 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 tah. Tah mending nongkrong kapanggih mah buset. Waduh euy. Eta malin arek ngilikan semah blek. Ai kitu ngilikan naon sih li? Buset aya bagong keur pacaran eta. Ah buyar bagong kakebah. Oh, semana ge balik meureun ah. Hah? Nyelap. Emang aya? Aya. Mang Ibro. Ka dieu. Heunde tibang nyelap. Ka dieu mah? Ka dieu. Sikut sikat. Ka dieu. Keun tibang nyelap masa ulah coplok we atuh. Aya naon sih? Ye. Aya naon? Hiburan joget. Hah? Joget. Ek hiburan? Heeh. Oh, nyari hiburan mah ieu tempatna mang. Joget. Oh, arek joget. Heeh. Urang teh ieu teh dina raraga nyepitan. Nyepitan. Heeh. Ujang naon teh deh? Sahrul. Ujang Sahrul. Heeh. Putrana Ki Baong Sadikin. Sadewa. Sadewa. Kok emang lain Sadewa? Ki Baong. Eh, sek naon sih? Tadi ya. Cenah rek hiburan. Kunaon? Os. Ya, ya, ya. Eta bujak bijil di mana sih? Wah, salah. Sieun. Budak kos kitu sih. Sieun ah. Sieun naon? Sieun itu. Naon sih? Itu emang itu mawa lalai ya. Lalai di mana? Itu. Ah, ah. Itu emang itu. Emang aya lalai ya? Aya lalai ya. Ditewak ku aing lalai. Emang ulah deket teuing. Kayak lamun beunang ulah tau cekrok cekrok. Awas. Ulah deket teuing. Awas itu. Ah, ah. Kok encan? Tadi ngomong atuh encan gitu. Kok eta? Awas. Eta teh. Eta. Ah, ah, ah. Paur. Iya tibang nempokeun paur. Kade. Awas eta. Eta, eta, eta. Oh, itu. Oh. Aing ragebugna ge ragu-ragu. Kade hiber lalaina. La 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 la. Sieun urang. Ayo tuh. Lagi gerebekan wae beusi hiber. Cakep. Menang tuh. Emang. Menang. Ya. Geus paeh geus. Kuat rangsak teh lalai. Geus paeh. Set katela. Si eta lalai asup katela. Lain. Ata haridang bener. Waduh sungkem. Buset neng. Naon, Mang? Eh sugan teh lalai. Naon si eta? Geuningan kumis. Uing ka jero Sia kumis gede-gede tinggal batan setang rontogan. Ayo. Urang hiburan. Ayo naon? Urang hiburan. Naon hiburan? Hiburan. Heeh, hiburan. Sia ngomong naon sih? Lah aing teu ngarti. Ah, kok hinu nyonget nyonget. Nyonget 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 gitu. Cek aing ge nya tonggeng tonggeng nya. Joget. Joget. Ah, kok hiburannya ngehiburannya. Dangdut. Ah, dangdut. Ieu teh dina raraga nyepitan. Ieu nya nyepitan. Sia ngomongnya sia mah ngageblek ih. Tah nya ngahina nya. Geuning-geuning jeblok budak ih. Dina raraga nyepitan. Oh iya teh nyepitan. Nyepitan jang Arul. Oh si Alul. Oh si Alul. Oh si Arul anu anakna si Baong. Ye. Lain si Baong. Kunaon? Lain si Maong. Sasi. Urang mah wau si Maong mah. Memang wau si Baong. Oh. Waduh, wauheun ieu. Si Maong. Maong. Dah nyawahna ge dua kotak. Oh, cek saha dua kotak hidang? Geus nyaho. Dua kotak. Di mana nyawana? Belah ditu belah kaler. Belah kaler? Heeh. Aralus baong mah. Ih, puso kabeh. Hidang peraku puso mekot baleuneun. Oh, nya jelema nabuh wae moloon. Oh, nu nguruskeun. Heeh. Beak ku manuk. Beak manuk. Tah urang di dieu teh ngahibur. Iya teh. Heeh. Ayo tuh ngiluan. Dina raraga nyepitan. Nyepitan ya? Urang titah ngahibur. Ngahibur. Nyanyi. Nyanyi. Oh, ulang nyanyi? Heeh. Oh, kenyil. Oh, bisa nyanyi? Oh, jangan ditanya. Oh, bisa meureun. Oh, kosnya ge ulut balaon. Urut artis. Ulut. Bintang film. Ih, ulut. Oh, urut naon? Ulut nu gelo. Jadi hayang jelas wae ah. Nya heuh urut nu gelo mah bener. Oh, nyanyi ya? Tah nyanyi urang ngan joget di dieu. Oke nah. Heeh. Ye lagu naon ye ento. Ih, nyokos-nyokos. Encan. Ayo atuh. Nyak ngoya aing ngecalangap heula ho. Laguna Sunda nya. Lagu Sunda. Naon? Lagu Sunda. Dangdut Sunda. Lagu. Hah, lagu Sunda. Lagu nu sih, Lok? Hah? Lagu Sunda judulna Mak Mak Nong. Oh. Ye. Urang Sunda cenah ngaranna Mainong. Nyi. Laguna papatong tolol. Lain Mainong lain. Lain. Kau teh Mainong. Mainong tukang jalabia di ditu tuh. Sama nyaho wae dia. Oh, nyain tukang ngahutang. Ya. Encan. Ah, nyekola calangap pola. Melang manyuk nganohong. Ye, cek aing teh rarasan teh. Ngageblek wae. Dengekeun heula. Apa patung nu oneng lemang na egang. Melang manyuk ngano. Sama ngerang-ngerakeun wae. Ngalaunan nepak mah. Papatong beuleun kitu ti hidang. Kumaha ah? Berang maju ka lohor. Heeh. Papatong nu koneng lempang naregang. Oh, lain egang. Lain egang perasaan papatong babak mun kieu. Hampura deh. Nyapi sini aing mah kusut balaon rusak. Sama ngerang-ngerakeun we regang. Oh, regang. Ah, lagu India. Oh, lagu India. Oh, nyaman aing mah euy. Zaman lagu India anu acara Bollywood. Ah, heuh, Bollywood. Apa teh sia si serokan? Si serokan? Heuh. Atuh lain serokan balaon. Tah dikirim. Beres ya pelayanan. Bagelnya. Berat gotong gotong gotong. Berat berenang. Woi woi woi, gotong gotong gotong. Tah. Ya gotong berat ieu. Cek aing ge sia ulah ngadeuketan disembur. Berat ieu. Mana berat? Eh, tuluan tuluan. Beusi teu kabawa. Berat di mana? Apa neta ranginang kuat pinu? Wah, ka dieu bawa oper. Opak. Ranginang hiji di kardusan. Buset, si teh sakardus. Eta mah. Atuh lagi kardusan ini jinjing. Ah bener si Aples mah goblok. Mending sungutan teu bau hanyir mah. Ngahaturkeun nuhun. Oh nya sajen hatur nuhun ge atuh ulah ngan hiji. Jelema di luar ranginang hiji. Atuh sapiring atuh. Ieu mah salah. Aya nu nitah ta budak. Pasti aing nitah. Nyaho. Amun ieu pres anterkeun ranginang meureun ka ditu. Heuh. Pangugusia ranginang hiji moal salah, abah nu nitah ge. Puas tah katulak. Lok sia dicarekanan lok wah sia lok. Cak aing ge beak sia mah dolong. Cak aing ge beak sia mah. Lain minta duit urusan rangin. Geus ngoloyong deui wae eta budak. Eta urusan rangginang eta pengho bereskeun heula. Abah Ucok aya keneh Abah Ucok. Ya, Abah Ucok mah. Ah, urang ngahibur mah. Ngahibur nya? Heeh. Laguna sing bener atuh. Oh, siap. India. India. Budak eta sangkala rangginang India aing bangkrut we ah. Ya. Ajung ala melean ki anem. Ki anem lagi bere naon ye? India. Wah, ini ya. Mang India ka ki anem ki anem. Aya. Geus gogolokan wae. Eh, ieu mah budak. Aya naon deui wae si budak protes wae nya. Aya naon? Terus dipanggil deui wae. Ai tadi mana lagu naon? Ini ya. Lagu naon coba laguna? Ini ya. Coba cek ini. Mereka sanem. Coba. Nyung eula melean i anem. Tah eta emak aing goblok. Oh. Eta mah nya. Emakna ki anem. Aduh sia. Ye, eta mah sia. Eh siki. Oh. Dengekeun. Hamke merinu cepalo. Ah, geus ah. Tah, ja. Sia mah ari dipuji mantog deui. Bener-bener ku aing datang Geuning keke tipores tibang beungeut leutik jeung mangkok baso gegedean mangkok baso beungeutna. Eh, si bener. Tah, tadi kos ongkos si Aples lain ka ki anem ki anem sia mah ki anem. Dengekeun heula na aya tungusana. Apa terusana? Nya heuh. Kumaha? Anyung kana belean ki anem. Kos ki anem deui wae. Aki anem bele. Bere naon? Pais hantoke. Eh sia mah seul atuh pais hayam atuh. Ki anem bele. Pais hantoke. Terus? Mun teu dibele ki hanem rek nungtun embe. Eta mah copet. Oh, copet. Sepuluh ki anem nungtun embe. Bisa sih? Hah? Yo, ieu mah komo beungeutna nelos kos hayam. Oh, joget, joget, joget. Naon sih? Joget. Ai kieu teh joget. Ayo. Sia mah ada. Eh, sia kasarumahan. Sia ngomong naon sih? Oh, orang. Bau. Kurang tungtungna bau sih. Ai nyebut bau mah cek tanya. Oh, manehna dahar cenah di ditu. Di ditu. Oh, kasnaha kasubuhan olat. Oh. Lain tidak. Lain tidak. Oh. Geus lila gagu mang. Ai tadi sia gagu. Aing di baturan malah geus lila. Mit mit. Bungeun da. Aing disingkat tuluyan ah. Keur ngahibur. Naon? Keur ngahibur. Di saha? Punyanya di Baong. Iraha. Ayeuna balon. Emang? Ayeuna. Oh. Aing. Oh, keur ngahibur. Ih, tong deket teuing serem sia gede teuing. Gede teuing. Heeh. Ngahibur di Ki Baong. Tong deket teuing sungut sia bau jukut talai. Geus bau di wae. Geus bau di wae heuh aing teh embe meureunna. Ya mah ngarumasakeun awak kos kebo ge. Joget di ditu tuh. Coba ngerek nyanyi ge sia mending kudu teu bisa. Eta sia lagu India ka ngakan toke ngakan toke. Aing ye lagu mah. Sok ngajajar di dinya gebro, tah gebro. Di tengah. Tangan di atas. Joget, joget. Heuh, kos ayeuna dangdut tangan di atas. Nah kitu. Hayu sia nurut ku aing teu nurut dicolok kempes ya ku aing. Ayo tah kitu. Cuk kurang luhur. Nah, bapak-bapak, ibu-ibu bilih teu acan terang anu ti kelalep teh nu kieu. Joget. Heueuh, ih, nya sia. Nyangko sia nurut wae. Siap. Laguna lagu ieu teh nya teh sia Rhoma Irama. Iya, gedeung heula ieu budak penyakit stroke ieu. Nyake heuh atuh. Laguna Rhoma Irama. Heeh, laguna Rhoma Irama anu judulna teh anu 155 juta penduduk Indonesia. Anjir, bisaeun si buluk. Oh. Ayo tarik. Ayo joget. Ayo, ayo joget ayo. Ayo joget sok ayo. Sia kumaha sih? Oh, ayo. Sok, ayo joget ayo. Ayo, ku aing teu joget, ayo sok, ayo joget. 155 juta penduduk Indonesia, beragam dari banyak suku bangsa, itulah Indonesia. Suku Sunda, suku Jawa, suku Ambon, suku Batak, suku Siak, suku Toke, suku Cakcak, suku Kebo. Sia malah ngitung suku geuningan. Nembang kos nu heueuh mah ke. Cek batur mah kuring teh budak jahanam. Jalanan. Lain kitu. Cek batur mah kuring teh budak jalanan. Bisaan sia Bu. Cek batur mah kuring teh budak jalanan. Nah, pagawean saukur ngamen dinu pandaringan. Asir jadi guguni. Ngamen dinu pandaringan. Kandaraan. Kendaraan. Kendaraan apa sih katabrak di pandaringan moal. Tuh hidang ganti laguna. Rhoma si Rhoma Irama. Laguna adu domba. Laguna adu domba. Adu domba. Si baong sok masihan adu domba. Heeh, lagu adu domba. Ye. Hah? Lamun geus adu domba ganti ngadu jangkrik. Oh, teu hidang. Sok lana adu domba. Tarik musik. Iya. Ini dia lagu adu domba. Saya akan persembahkan untuk Anda semua. Asik. Apunten dombana teu acan aya tandukan jadi tetulus. Diganti laguna. Jangan domba tandukan diadu. Nya eueuh tandukan jadi tetulus karunya leutik keneh. Jadi diganti. Ganti. Lari pagi. Siap, laguna lari pagi. Asik. Hop. Asik, lari pagi. Apa apa apa. Apunten berhubung kaberangan jadi tetulus lari pagi na. Ganti atuh. Menjanda lagi. Lagu dangdut zaman ayeuna. Menjanda lagi. Heh, menjanda lagi. Siap, tarik musik. Apa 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 apa. Tetulus jandana balik deui. Nyanyi janda balik deui jandana. Maju di wae cek batur mah. Siap. Sia mah ngan cek batur mah, cek batur mah we. Ya enak ieu. Kunan. Siapa tuh lagu Marawis? Marawis. Zaman ibu-ibu ayeuna PKK. Oh, nya Marawis mah saya pakarna. Sia bisa lain? Oh, pakarna. Ke mana nyanyi nyanyi? Urang anu nyanyina. Mane mane anu jaroget. Oh, nya. Heeh. Pemanduna teh ya. Oh, pemandu. Oh, kan jadi ibu-ibu meureun. Pembawa acara. Oh, pembawa acara. Heuh, maneh di dieu. Teh urang anu nyanyina. Mana nu nyanyi? Heuh, beres. Oke. Nya ulah kitu atuh, piraku ibu-ibu mun make cupluk teh hidang. Heuh kudu make naon? Make tiung atuh. Ibu-ibu make tiung. Nya di mana ge ibu-ibu make tiung, siapa penting ayeuna mah jadi banci gendut dah. Hah? Sia mah teu pantes kumisna gede teuing. Nyi ibu-ibu. Heeh. Nya. Heeh. Make jiblak. Make tiung. Hapunten kanggo kasadana para penonton, wengi ayeuna sim kuring nyandak rombongan, rombongan rada edan jeung gelo. Aing teu puguh rombongan ieu elah. Ede. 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 Arek nyanyi Marawis, Bapak Rawis. Ayo teh naon? Ke heula aing sih rada ngewa amat tah kumis teh pake wae. Hese coplokna. Hah? Hese coplokna geus darurat. Heeh. Ai punten ai ibu namina saha? Abdi? Mohon. Ibu. Hah? Eta mah abah aing boloon. Ibu naon ngaranna? Ibu Catem. Oh, Ibu Catem. Huh? Coba di ditu ku abdi dipanggil. Oh, di dieu? Nya di ditu di payun. Mangga sim kuring bade nepangkeun ieu penyanyi Marawis. Tuh mangga Ibu Catem sumangga ka lebet. Mangga bucat bucat bucat. Nyalain tuh dong di bucatem sia mah. Tuh hidung sejen ke ngaran teh. Ya jadi ya. Deh. Ya masalah ibu-ibu mah turunan toke. Ibu punten namina saha Bu? Encan dibere nami ku Mak Uing. Oh, ieu sih bisa boga ngaran. Kajian ngaranna ku abdi di pasiannya. Nya. Bu Tuti. Mangga di payun. Di payun urang panggil. Saha? Bu Tuti. Oh, Bu Tuti. Heeh. Ieu Bu Tuti mah sok mangga. Ke heula mun dipanggil ka karak lempang. Arek ngasak ka mana, Ceu? Sok ongkos nu arek ngasak budak teh. Nya malu mah turunan tukang ngasak. Sumangga Ibu Tuti sumangga kalebet mangga. Butut, butut, butut. Aing tong dipanggil atuh make rada panjangan aing meuni butut, butut. Nya lain tuh biasa mah geus butut teh rusak deh. Sumangga astagfirullahaladzim. Kunaon lo? Kunaon? Ke heula ieu aya bek banci gendut. Oh, uing can dikenalkeun. Oh, can dikenal. Abdi. Oh, encan nya. Sumangga Ibu Kebo, Ibu naon sih? Hah? Namina saha? Buruk Mini. Buruk Mini. Mangga atuh dipayun Buruk Mini. Mangga. Aduh. Biasa Buruk Mini mah kitu sae. Aduh. Ya. Mangga. Oh, biasa datang. Oh, set. Ongkos, ongkos pamajikan si Dadang. Nya. Dadang anu dunia terbalik. Mangga dipayun. Sumangga Bu Tuti, bener bener. Buruknya. Buruk Mini. Buruk Mini. Sumangga Buruk Mini, sumangga kalebet, mangga buruk, buruk, buruk. Jadi buruk nya. Mangga ya mending buruk aing mah butut. Urang anu nyanyi nanya. Heeh. Judulna Ngadahdir. Tah, nya bolongon teh. Ai siam udang hees ngadahdir. Marawi sebetulnya. Tiba lagi manggadir. Tuh hidung. Marawis. Ulah-ulah rese Marawis oh. Sia mah teu nyahoan Marawis, judulna Ngadahdir. Bangsana dangdutan mah rese. Siap, joget di hareup nya. Oke, dia heula abdi can make tiung heuh. Kok acan? Oh, da sia mah geus make tiung aing mancan. Oh, nya hayu atuh. Apa abdi mah orang Karawang. Ece. Aya naon, Ce? Ka mana wae Ece? Oh, aya di bumi. Wing tadi nyimpang ke imah Ece. Ai kitu? Eh, imahna eueuh cenah dijual. Oh, ai teh nyimpang ka imah saha belon? Punya nyaho tadi imah saha nya? Heh, Ece. Arisan teh teu tulus dibukana. Kunaon? Hah? Kunaon? Seep ku abdi. Oh, sia. Pake naon? Arisan daging. Asinan daging. Kayak lebaran mah ulah segala meuli daging atos aya di abdi arisan daging. Anu, daging kebo. Tinggal nyokot daging kebo. Kebo mah geus teu aneh atuh Ece. Oh, sapi mah sapi. Sapi mah sok laliat. Embe, embe. Embe mah sok boja penyakit darah tinggi. Ai kitu daging naon? Daging jadi. Asia daek daek. Insya Allah batan masuha geuningan. Eta ciput ha? Oh si Bella. Nyangke si Bella. Bella mana? Bella Sungkawa. Oh. Ieu saha ieu? Bulan? Nyi ieu saha? Abdi? Nya. Abdi nu katelah nya Ai anu nami beurang apa nami peuting? Nami ti peuting. Amun ti peuting mah Yanti. Oh, ti peuting namina Yanti. Muhun. Lamun ti beurang? Yanto. Yang serem amat di beurang Yanto. Tah urang anu nyanyi nanya. Mangga. Anjeun sok di hareup. Sadayana. Ari sia boga panyakit kumaha sih? Jogetna biasa we atuh marawis mah hidang. Yeuh. Pak RT ulah jauh teh ge pangnewakeun baju beureum yeuh. Emang aing paling? Nya aing paling eh. Yeuh ge ajang-ajangan abatan bangkong. Ai marawis mah ulah sok rese nya. Sok. Magadir ulah sok rese malah gelut. Ya aja sing bener atuh aja ya teh kira-kira tuh ulah kana mastaka aing. Boh. Hidang mastaka ateun aing. Sok ulah ulah sok gelut. Magadir ya galbilana magadir. Oh, magadir ma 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 balik ma magadirnya kalbilana magadir magadir isofil ana magadir musik musik. Sinjang gejut nilo lambang dasar nu harerang dianggo ku moja leungitna galing muntang pasa eta mojang ibaong sadewa nu bagor. Lain bagor ongkona ge. Kono sih? Bagor. Nya ongkona tukang rebabna kurang hidang. Ece ieu versina versi gambus apa jaipongan? Heuh eta mah panabuhna salahan. Teu idang bejana tuh tukang rebabna. Idang lagu magadir pokok ngek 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 ngek. Dari dong. Atuh. Yang joget ieu ece ieu. Heuh laguna magadir. Heeh magadir. Laguna magadir. Magadir. Heuh. Joget. Nah aing teh aing mah anak gaul aing mah. Anu naon ge? Kade beusi dipangkatan deui. Moal aing mah. Magadir magadir. Campur rock magadir aing mah rock. Emang aya magadir make rok? Oh nya di mana make make rok. Henteu make legging? Oh. Magadir magadir. Sakali malodar sia. Rarasaan boga penyakit jantung malodar rasaan mah ieu. Ulah magadir eh. Cuma magadir kos itu lah. Magadir mah. Ya mana ya? Lah, lagu naon? Aya ge nu kieu ya, lagu Marawis mah. Berdamaian, berdamaian. Berdamaian, berdamaian. Berdamaian, berdamaian. Berdamaian, berdamaian. Rumah sakit kau dirikan, orang sakit kau obati. Rumah sakit kau dirikan, orang sakit kau obati. Komatum diangun hasem. Ya sekalian sia ya nuklir rujak ku sia. Oh. Sia naon tadi? Bom atom diangun hasem. Ari kitu tangkil teh hidang. Anu kumaha sia? Boboro bom atom sia pentasan cengek ye, selapkeun dina irung mah terang saku jana ge. Bom atom kau ciptakan. Ah, sia mah bom atom diangun hasem. Aing poho. Ya sia. Ya ya, lagu si Sabian. Mana bisa si Sabian? Ya dong. Si Sabian zaman ayeuna teh. Heeh. Apan geus sepira? Anu kieu teh nya. Kumaha? Gara-gara hamah digelepok. Siapa ngaganggu we sudah ge. Ieu nyaho bisa kitu Mang Elu jeung aing ulah manjak topeng. Emang kunaon? Sia ulah manjak topeng, manjak topengnya diukna ge di laburan bawa lagi atuh. Heeh, ai kitu. Mendingan ngilu jeung aing. Ka mana? Ka mana? Ka kantor PLN. Oh, kitu. Bisa trum tak modal. Boleh. Daek rok daek. Daek wae ah. Wilujeng angkat ka Abah Dalang Ujang miwah rombongan. Wilujeng angkat ka Abah Dalang sampai tujuan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Atur nuhun Abah. Bah moal mele bah. Gampang Abah mah. Heeh. Wa baong wa ujang wa nini eta kami wa uing. Si Sabian. Oh, si Sabian ho. Emang si Sabian ka uwa-uwa hidang? Ini judul anyar siapa teh nyahueun. Sugan mana versi anyar. Coba coba sakali ini. Wa baong wayat waudin. Eta kabeh wa aing. Deus. Masalah sia. Lain aing mah. Sia mah wa deui wa deui itu lagi. Ka dieu gembul. Urang hiburan ah. Hah? Hiburan. Kok ada hiburan? Heeh. Heeh. Ya, Urang bagi-bagi waktu. Urang bagi-bagi waktu. Bagi-bagi waktu. Tadi keur ieu harewosna Bapak Hajat. Kunaon cenah? Cenah Mang Buluk cenah ke lamun si Iki nyanyi. Heeh. Engke bejaan. Heeh, terus? Sebut-sebut. Manehna? Oh. Heeh, terus? Engke bakal ka dieu ka hareup. Arek mere duit. Mere sepatu butut. Nya duit orang. Oh, cek Baong. Cek Baong. Terus? Rek diberek cenah ke 100.000. Oh, cek Baong. Heeh. Heeh, terus? Datang di Mama Atna. Mama Rat. Mama Rat. Cenah engke lamun keluar cenah pelawak lamun nyanyi rek dibere duit deui. Oh, cek Marat. Heeh. 50.000. Anjir geus 150 dah. Datang deui bos Carda, bos hayam. Bos hayam. Heeh. Heuh, kumaha cenah lamun keluar cenah ke urang gudangkeun tong make hees. Heuh, cek manehna. Kerek mere. Heuh, terus 150. Tuh, dolo geus 300. 300. Menta laguna. Lagu naon? Lagu versi Sunda. Versi Sunda? Heeh. Oh, nya gampang versi Sunda mah. Itu versi dangdut cenah. Lamun henteu versi dangdut. Heeh. Pan ieu teh dina raraga nyepitan. Nyepitan putrana. Putrana. Jang Baong, Jang Baong. Maaf. Arul. Heeh, Jang Arul. Arul. Putrana Bapak Baong. Heeh, putrana Bapak Baong. Heeh, Bapak Baong teh boga awewe. Mama Rat. Heuh, Mama Rat. Bobogohan tah. Oh, jeung Ki Baong. Oh, nyepir aku jeung embe sia teh tolol. Geus bara tahun bobogohanana? Oh, nyaho teuing. Boga anak. Amprok di mana cenah eta? Ah, teu masalah mah amprok di Citarum eta teh. Nya aing teh nyaho. Boga anak. Boga anak. Saha Nu hiji si Ahmad. Ahmad. Oh, si Ahmad. Oh, nu hiji si Sarul. Si Sarul. Heeh. Anu di Sundatan? Si si Sarul. Oh, si Sarul. Anu di Sundatan teh. Sundatan teh. Urang di titah ngahibur. Oh, kita tahun hareup di Sundatan deui. Saha? Pak Baong. Atuh beak meureunnan. Ieu sanes kaseueuran ting artosnya simpatisan ka simkuring sabaraha kaca muga kan mugi nu sakieu seueurna sing mangfaatnya muga kan mugi mun sakitu wae ti pribados acara lawak urang tutup sumangga mun sakitu ti pribados mung bilih seur kakirangan cangkrupatan nyuhun ribu hapunten mangga wilujeng nonton.